Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. waha anna Muhammad dan Abdulduhu Warsullah Allahi Lanabi Ba'dah Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarariing qolbu taratehati malati-ati dibouhhku Alhamdul nu jadi panunndung rambuk nupa jajat dinaangan nyapuken riak je sumah nupa solengrah dina mana, nyingkahken rasa callutak mincullak nalaktak istren panasren dudupak saranggrurumppak iri dengki nukumakidinana ati sanubari dipiriku dua kalima syahadat lir janji Sumpah olan callin ciluncat Mulang Udartitali Gadang Cindra Tina Subyak morereng ngijing sila bengkok sinmbah sejajah khusuk nuturken galur ti rasulnincak plaacak aturan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Puji kagungan Gusti Numaha Suci anu hayaatna Abadi Allah robbol jati Puja kagungan Nuaha kawasa nunyipptaen alam Dunya sarta usi nama Nusa Nibankeun ka urangsadaya agama Nusampurna turpalipurna nyatana Al-islam nuku urang dika cinta runtui syukur anumazhur kagungan Allah robbon Gopur Numa Ngtur dihanaap miwadi Luhur mikanya ah Kajal majujur sarta nyarek Hiruppta kabur salalawat kali salam na Allah mogy ngocor ngagoontor kajunjunan urang sadaya contohun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Kalayan paras natrat ngagurat kepada sahabatbat anu opat nuteberat kana salat nuteatkana jakatpara tabiin tabiah nu ke kepagehnya kau sunnah para pula wargana nuan ceg pan ceg istiqomahimana, Teungut ku kalan tegedakkukaangginan telun turku kahujanan caddule eh kukapanasa Para asati saatatidah kori Korah mubalik mubalikligohh tokoh agama Alilim ulama nukusimkuring dipihormat Guwanen biggensim kuri Aispangampih pepuhuk lemur tikawit Bapak Kades kadus RWRT BPDB tur LPd. Ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina ia patempatan kalayan hempak berbayaksa sa deng deng papak sarua mualde nga beda-beda lamun tukang dagang neangan untung lamun tukang tani neangan hasil ari ibu pengawasan neangan naun habisi <tuh> neangan ura ecek ibu pengawasan de neangan elmu maka geratanya kaus nu deket nawan gunana elmu Quan jawwaabanana al-ilmu Nur ari elmu teh cahaya Lemun elmu cahaya berarti urang baroga elmu kudugas bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan baroga elmu tapi hirup poek wakabeh oge arapal elmu tahajud tapi naha unal peting sare wae kabehge arapal elmu shodaqoh tapi naha pakir miskin didianp wae, Abrapal elmu jengdulur kudu akur jentatanga tong pasea tapi naha sakkapgma Ustad gesokure Ibuga apal kasalaki kudu hormat tapi naha duit letik jammboro wa berarti lemun gitu, karek elmu tek karek samamet apal can jadi amal paiingan atau urang boga elmu tapi hiruf poek naha e amala. saha ataujalu bakal menang elmu jawwaabanana hijjijalu bersih ke rumah hirup bodoh katama ban gerruh ka batur bodoh wae nganyerikan batur maka elmu mual nyamurken kajalmanu kotor hat naha bodoh wae nganyerkan batur komo pinter mu nga leyak batur naon sabab na anu kotor ku naon urang tebenghar jawwaabanana hate hirup sangsara mm kata mah tudang tuding wae Kanu Benghar Batur Benghar dituding nyegi Batur Benghar majar keuyul eta te panas artina kotor Ha maka harta mual nyam pergen kamanu kotor H sangsara wae nganyirikan batur komo Benghar mu tegungpang boga we matak majumundur nasa gumantung tanya kumaha eta well <laughs> Mata hadirin kaum muslimin, iya pengajian alus cantang tu. Dah iya karek kembang, ay kembang cantang tu jadi pentil, pentil cantang tu jadi buah. Mata karek hadir ke demo ulah wak menang pahala dah cantang tu. Gua mantung usi hati, pengawasan alus, bareng jeng hate nu alus, bubar ti dia. dia bakal ketempo ahlak nu alus, pengawasan alus hate kotor isuke bakal ayah jelemanu diomong ke minimal jelemanu gigirin. na malah mandar palinging jadi omongan <tik> mata pengawasan alus kudu bareng jeung hatnu alus ngarah katemppo akhlak nu alus salat alus bareng je H nu alus bakal kaemppo bere salat katemppo Budi nu alus Tapi lamun sumber na H kotor salat na alus hatna kotor bubar salat bakal melak cangkeng dina-elek asa aing pang salat na naha lantaran kotor hatna nah. tiung saragam baju saragam dakar nana haon baju saragam tiung saragam lamun HT saragam Waduh gesserada naik kasih niran nih mayayo dalamun pengajian karena saragamndawatir ka rakyat anu teboga duit kekab bedag saragam si itu terdatang te lantaran ku teboga sabab ibu-ibu biasa na ngagugu ka Kyai hese ngagugu kasalaki Mu Kyai Senin kudu bodas juga ngany bodas KB salahjo hejo, hejo kabehrebo baremkabehmis Ungu gu kabeh nepi kas Sabtu guntagti baju kumaecek salahlaki en ngaji te canggar karena sirah lantaranmelaan baju padahal eteta masa kadar baju nu kudu ke orangrang di alusan lain bajunak lain cangkang natah na. ka dong dong lemes nganremetina ka layar beitOC bare pika ngan racun di jeronatah matak jelemak ditangtukan gumantung i hatna awak ibu digelis-gelis anger elelehkuteriik bangkek 25.000 sak kilo jalma awewek anu panggelisnak mau tenen di pasar mual ayalia aya pasar nga digemuk matanya gelisan awak mak biasa wek teku hayang gelis hayang bodasmelilis skin care buka tiung anger banget bodas punuh perng lain ulah pek-baek wadak pakai lipstick pakai ngan kudu bareng jeung amis budi Ulah wedak kanal bibir berem, ten hasil benget batur mual ngahargaan wedakna, batur mual ngahargaan lipstickna, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna. Maka sumber akhlak adalah hati. Well, jadi gak ceramah terada nggak, arti beda unget ungetannya. Tu, mata krumus nana hirup hidupmu adalah hati. lmaga hate makakah bagi dua anu bersih jengnu kotor lalajuan we kalakai murah galakai murak tuh bisa muian dunya tapi lamun kalaka yang apa karena panondunya mual kaemppo jelelma anu bersihhati bakal bisa lala Jo ke alusan Batur tapi lamun jelemah kotor hate beki alus Batur beki rujid urang nemponona tinggal tanya ayaah naon Dihati sebenarnya kacocokanku panas ujeng Sirri ku milik Batur we Ah, pokoknya mah sarare kitu hirupna <laughs> Batur nyen gedong jadi hulu. Batur meuli motor ratu angen, batur meuli mobil muntaber, batur meuli sawah blus ke rumah sakit, atau batur nyen imah paeh Ternyata nu nyiksa teh lain Allah nu nyiksa tah kahayang sorangan, matak ngunu ngaran takdir teu bisa dipikahayang, jengges datang teu bisa ditolak. ngaran takdirmah kurang tuh hayang nganlahmund datang bisa ditolak gerhana hayang jadi penceramah mu dalam hayangmeran baju lagi mu ah, eh, jadi penceramah na jadi saja Jawa Barat kekurlingan bepan tadi takdirmat bisa dipika hayang jeng mund datang te bisa nola ui patak lamun Bapak sapan yang ayakah hayang keeh can rimak karena takdir lawalaata lah, bilah terdaya tuhaya gustiknya ngakenne kasalra hirup manu sama ukur wayang kumaju angalken bener Pak tuh nana gerhana ge, baju jadiram Ma Alhamdulillahal peting le cobaan kemahku RT gamis singgangsar udang sing badak taspeccelan ku macjuk ibu aduh RT anyar tobaku lain takdirna mata ngaran-garan takdirmat bisa dipikahaang mund datang tuh bisa ditolak mata menge si Rumah tong bingung ku perkaraan uka jadidian ndak Allah denya lematkan ibu lain kucara ibu tapi kucara Allah Ibu Ba bobbogohan jengkas jadingot jeng tong nyerihati teangan hikmahna ayah nawan di balik etak ternyataku Ibu lalajuan aya nagges kolot mantan urang anu kasepperibunghar Gunta ganti pamajiikan we saling ku wa coba ibugenot ibu ganti pay cara Allah nya lemetatkan manak lain kukah hayang manusa tapi kukahhaang Allah pernah ibu piknik mayar sajuta juria barang jen, opor segala rupa saking ku capek kerek korsi nepi kaku bos ditingalkan a lak-lak uh, dasar tetanggarada gelok kos Nutara pengajian wa segitu Quran dibaruka hadis di araji Eka dulur gitu patut amok ibu pedah ditinggalkenpik nih ccingngedina korsi buka TV jetrek jampan ayah berita bus dari maja lengkap dikusru karena jurang para ehkabehtahak Pak ngaran manak kudu tumama karena perkara nugas kejadian temenang urang protes mual bisa urang protes bener sook nana gerhana protesng si jadi ceramah dah orang mata mikiran aja lengkap bungkul tuh terceramah di di, di di mana we. bener sababndungaran hirup justru ngahalangan takdir batur bakar ripuh dirina artina panasku batu matak jelemah anu panas baranan Hammpua hiji babarian kenaku panyakit Nahha apanya nyawutan batur gede miliktah si ke etak mawa darah tinggi ka dituna matak hayang sehat hirup sehat ke lamun hayang ingan hirup pe toong kalaut kunaon jarakjakng sarehat padahal barangdahhar namaki bagijiian Jong jotang babadotan, pucuk sinrong loncak takokak di garas ger barang dhahar te dong ma rabeng. tapi tempo jarak jajeng panjang umur na innu ayuna opat sehat lima sempurna being stroke bener? Oh, berarti nu mata ngawasehat karena awakte ta nu sehat Nu mataing karena awak ta te nuing tenuh tenarima karena kanyataandinahiru panasku milik Batur karyarab awakku harta batur tak etak num mata akibat kean awak teh sugan we, atau kena ceramah teh <tuh> <tuh>. matabab te. jelemah anur rumus nganu goreng hat katur hayang nate ngarendken hayang nayokellan ka gorengan bekisi itu katempko ka gorengan nara sieta beki hayang ngomong-ngomong na ngarah ragrak darajat na nanaan gitu peta sedengken setiap manak masalah nadu perkara bener salah daykeddul alus goreng AwWjeng lalakikabB kepada boga bener salah anu orang daykeddul anu orangrang alus goreng ga an orangrang manga gresok arah raku Nana gerhana dihargaan batur telain kuring nu berharga ngan Allah nutupan aibna ibu dihormat batur lain ibu nu terhormat ngan Allah munian aibna Allah nu nyiptakan orang munian aibna ari manusia bet nyokelan aib tinggal tanya ari orang makhluk di mana Apaan Allah memunian aib ibu saha ibu tebahula wah jelo mabar degong gong kolot hese ngagubu komo ised, beger huh. punyakolot pohok inbo begadang nabi Kijam satu demi kamu angerkeringkolot tuh janganndabungok lalaki jatuhtajong langsung ditanya kamu seki warna radu lungkul pakma kamu perhatian bangettah tanya kakolot jatuhtajongmacap salah batueta cokor Nolo, <laughs> ini-initan Inet mau motor butut beberek-bekan mogo kodu didorong kuduon cur hujan nyebut na Indiaan coba nukeskolotkil dibonceng ku motor butuh tesudi Kuung nga doronggajelang hariitakan di jejak motor ganti jaka Oge atuh bisa el tab mata hakekat mengaran hirup manusia berhargatah gumantung sih Hak Jelema benghar goreng kalakuan, nah hak bet dihargaan. Jelema miskin alus kalakuan, nah direret ke juru panon. Padahal harapan Allah mah tuh si miskin alus kalakuan hargaan. Nu har, goreng kalakuan, nama kejeng dihargaan. Nawan hargau tanpa akhlakna Well, da. kena. E. Sadil lah tu dah. nawan kulu tina hirup. Hirup masa kada disebut Nana gerhana disebut Ustad Kyai ajengan Tehararayam Nam kejeng Tehaang dibawa karena tugasnak majo terjadi Ustad majo terjadi Kiai majo terjadi ulama can majo disebut Batur teh dibawa karena tugas na nawan tugas Ustad waro Satul ambiya pewaris para nabi nabi ngawais ke tahajud nga peting baru sampeyan ladang tahajud Ustad mana anu baru sampeyan ladang tahajud lamun Madiil aya baru sampe anaking yakin lain tahajud et asam urat manga bawa karena tugas na pantas mej orangrang disebut Ustad can meh bener nabi ngawaiskan ilmu bagar ya rasul aya korma korma dipetik dibiken Ya rasul aya lauk lauk di sayur dibiken nana gerhana cek Batur Ustad penta jamna dibiken mubu oh, ta ngomong bersihhati ah, ka jebaku itu jadiia ya yakin mu dibiken punya udah ibuuge boga barang anu alus di penta kukuring dek ditah sesama jelmapeditong sok omongken jadi jauh tanahkhalangit orang disebut waroh sattul ambite pak bahkan nu no paling power nu no paling eraak nu no paling mung kan kauromaktan indallah di sisi Allah piken jelemak anu capetangdina nyerita tapi lengit tina nyata rakyat terbutuh janji tapi rakyat butuh bukti rakyat tebutuh lonyarosos penting ayatos bener bang? ukur disebut nama kejeng kudu bangku disebut batu kekudu Riwo kah goreng biasa baju biasa naha filosofi yen going manusia biasa lain manusia luar biasa datangkah ke dia kepro ke diajapati dia. no, apa goreng patut na diri adalah diri no, apal ke sang diri adalah dirina mata lamun batur ngomongkan ka goreng patutan rang si soto so, so tahu maneh apal hiji urang apal sapuluh Mata pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku bertemu dengan diriku. Kunaon orang sopa yang batur, dah orang mau wawuh kagorengan batur, tuh wawuh karena kagoreng patutan diri sorangan. Bari hakikat nama ia nu datang teh, hampura ulah kasih ke, kade ulah kasih ke, ge. amun kes ngerti, unge. Ia nu hadir kabeh ke ka kuring, dua setatus orang hiji orang majelma sombong, kadua orang majelma bodoh. pula hmm. kasih geng pu kamuot mana sombong na? Nabi Muhammad di tawaran surgatah toong tak surgapiraus Anente bakal ccing didinya toong ibadah nah tahajud ungal peting duha ungal poek maca Quran lekat Kamahjir Minng ibadah naboki getol yatim Katulung miskin kabela surgaong ke ayaah nugus nga surga Kabu tahajud tahajud duha boro-boro maca Quran dari hayang pengajian Ki air resep hari surga gas di aku Nah memang na surga tadi tasik gitu Ya pak no tawadu mewati Nabi Muhammad Orang maragrakan karena jurang kasomongan Surga cangka tempok Tapi surga gas di aku Pelebah ibadah Wah ngeluh Nabi Aktikar Sholat subuh kaburangan salat lohor kasaran Asar ka magriban Magrib ka isaan isa keheesan heesan Bener ya Kadua orang majal bodoh, Nabi lu pinter mana bukti nabi pinter akhirat nges dipikin pan urang maaf cancar mikiran akhirat mikiran dunya we bener Nabi Muhammad bumina 5 kagenp tapi nyumbang ke masjid jiun masjidku nabi yatim katulungan miskin kabak nu susah katalang nu bingung katulung tapi nabi Pak bumina 5 ka genep sga jelengen coba ya urang lamun urang boga duit 1m deg milingyun imah deg milin masjid alus alus HD tinggal tanya anak gerhana eh tapi itu bebengok mana lamun abdi boga duit 1M milih imahnya milih masjid nya imah we gua maha itu masjid maka jengku maha oke situasi politik orang asum proposal beki kacau mata kerag-rag we orang mah bodoh ibu mau duit 2 juta ini kamu beak itu jadi pikiran coba 2 juta sumbangkan ke masjid jadi pikiran bener komo DKM anu aja jempe beja-beja DKM atau umumkan mempunyai kerpengawasan 2 juta Seratus ribu ini ke Indomaret asal letik Seratus ribu dibebaskan karena koropak hampura asal gede bak. inilah bodona orang mata kudu paham bahwa lemun orang disebut bodoh kubatur Golok kubatur, tebalik kubatur, nges unge, punya bodoh ma, manamah artinya bodoh apal pi akhiraatan tapi kurang tadi di jiun di alam dunia ari ngadogang doanyaa Allahsayyan dunya akhirat meme akhirat dunyala ndak airat mah Allah nuboga ari hayang kehadian dunya airat dinya piomongan waai bo-bo atnya gede cabok batur bener q namun bener melak cabek jadi cabek melak bonteng jadi bonteng melak hadek dikhirat lantaran ladang hade di dunia melak goreng di akht goreng na di akht lantaran goreng na di alang dunya cenah ibu bapak kabeh ayaangkahhaan di dunia jeung akht grajiun kehaean ayuna airat maukumalo Lumayan pan ge kuma cara loltettanga? kera Bar cerisalamualaikum waikumsalam Ayh nawan eeh nyeta budak sekolah butuh duit luhurban Luhurna sajuta hanapna 500 Abdikir kosong kumajek ibu mm. Alhamdulillah gusti doaijabah ciyuken kassayyan gening cukag lantaran kernyun kehaan ayaah cengan bual bisa sajuta ayat 500 orang bagi dua kopkerce 500 Abd 500 tak etak nyen kehaan teh panka nyataan madoa eteta eh uh, uh.

aya kelompok opatan kegaraung dipimpin kubaudahkan kalluhurna bodas ke ka anakna hidung mawa kantong genning warna-warni mawa motor-motor bit karena ganggang tak hadinya ringokmah itu Teka opatan hijiidoi Bang emok Lur arimenta kehaean ay Batur dikusruken karena jurang kahinaan mana doa te boro-boro maku Allah di ijabah bahkan urang gehampura doa teh kadang-kadang mauukur ngalamun well Halur mataak sing kosong htT jelemah bersihhati maka kosong jeleman Nu kosong bakal sanggup di ciciian bor-obaroti Kyai bor-obaroti santri bar-obaroti ajengan anjing sekalipun Ker jeleman nu bersihhati bakal jadi ilmu sakkadangdang anjing go anjing di Balle lentong punten cinta pun guru ke anjing cerita tanganrada gelokok guru anjing ah kali-kali mau orangku gu guru ke anjing bagaimana orang kudugu guru ke anjing sana najis najis nabaham anjing masih ini bisa dikumbah ketujuh kali kalian maka tanuh tapi najis naba nusa mundliskannyeikan hati batur lengan paantal awak padaket hati rujan umur-umuur cair mana nu bisa nyoza karena kannyerian Batur bener digakar kalau montk awak atau was ituyokot paker jebrod karena tarang urang jadi batu nenggal urang lainkahahaang na bongan bibir urang di esian puccaacian naana ratu mualga mual hukum Raja moldek ngkssa nga hukump pagawean diri na Sewangselangan bener Ter, ukur disebut diluhur rakyat, pejabat. Pejabat, rakyat. Awuh, rakyat. Adeg, ayah pejabat ceksaha pejabat cek rakyat rakyatdek ayaah pejabat Dina ayana pejabat Awuh, rakyat nyarek mikin cocogok Mata kajal majal jara di pejabat ulah poho ka rakyat apan maranehanana jadi pejabat teh dicoblos rakyat mata geus jara di tong sok mapohokeun rakyat Aduh A Alur Tong poho ka rakyat kedaulatan ada di tangan rakyat dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat jara dina pejabat lantaran dicoblos rakyat eren rakyat tong nyoblos jadi moal -eh, mata naja dijabati ulah le balik dokyat dan menang aduh bapak-bapakna tadi ngomong gitu tes gitu akan baikdakwa <guluh> <guluh> Nana gerhana bisa ceramah did lantaran ayah jamaah lenggit jamaah Nah mungkin kuri ngomong jeng temok mata hakekat hirup penggening lain urang nu kudu dihargaan batur tapi urang kudu ngahargaan batur lain urang Nu kudu diajian Batur tapi urang kudu bisa ngajian batur lain urang kodu dihormat Batur tapi urang kudu bisa ngahormattah gitu hirup gera mata sing mawuh oh karena well. awak songantik itu <tik> Tong hayang mawuh jeung kagorengan baturmah tong hayang pi omoge Duk naon kudu karena ka ke gorengan batur Nu salah batur riboh batur jangan batur na orang ngomongkenana atau sarrwa do kan batur bogas boga dosaku salahna urang boga dosa kugi Bahna besarona ya bener ya ha, batur nu salahna u ngomongken naana batur boga dosaku salahna urang boga dosa kugi Bana sarwa gar mata tongsooka jebakku ka gorengan batur hmm. Gerasa pertemuan paling indah teh aku bukan aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah mah aku bertemu dengan diriku. Matak memeh nyiwit batur ciwit hela diri sorangan, muncik sorangan nyeri tong sok cuat ciwit ka batur sarua boga rasa. Oh, oh atuh da. Lamun deuk nyarekan batur, carekan hela awak sorangan, lamun deuk sorangan tengenah ngeunah dicarekan batur ge sarua boga rasa. Matak umat Islam teh moal mungkin nyarekan batur, tapi bakal nyarekan diri sorangan. Nasaha orang urang orang buka saha awak ibu saha awakkuring nu bakal dibereka salalamatanku Allah te lain je menuu harta nubana nu pangkat nu jabatan lain naon atuh nubabarenngan jeng Allah salahwana ayatna Innallah hama saya istuna Allah kudu bebarenngan kejeng awak-ku salahwasna Cing hayang nempok mana nu barengjeng Allah teh mana nu siksik melik sulit hati goreng pucus Nu gitu barengjeng Allah lain gitu da goreng buat jalanmanu barang jeng Allah bakal kata atau budik na akhlakna ucapan anak mual pernah nyi geng batur mual penangan nyeriken batur mual penagah hina batur naha Allah nyatakun manak lain objek piken dihina Inallah ha saya istuna Allah bebarenngan jeng orang cinckuring nanya auna ibu pengawasan nah Hajeng Allah te percaya mudah namun bener bapak-bapakpanggosanjeng Allah isuk aya ke pengajian nu ceramah na kudu urang dia dayakin muasa paling dua jajar berarti ayuna da datangngka dia lain jeng Allah jeng nawanang pange nana gerhana sok ngaraku Tuh. bener nana gerhana Seramah jeng Allah tuwi m de tahun had tong dibayar datang uang membela ceramah beki raka di ceramah itu dibayar kuring nepikati datang catatku ibu berarti nana gerhana lain jeng Allah jeng naon jeng dut bener nggak hese hirup hayang bareng jeng Allah maka Allah nyiptakan we nabi diutus nabi di bawahwaku malaikat ditunaan oleh ayat Allah disebut Quran maka Quran disebut Wahyu kudu nepi eta Wahyu kamman nusa heka urang kenawan eta Wahyu ke ngarbah nafsu otak Ibu lamun salah pice nafsu datangkan Wahyu daiiku nafsuhukur pas ngomong kotorbagung gitu kan kas laginyebut bagong untung salah lagi pinter aduh nyebut bagong berarti siapapetinging akhirnya anak jadi nanya Mamah Bagong ba Bagong Ari Abdi anak bagu merenjang pas hee, darah tinggi pasti cerai ges jelas saha nur rugi urang coba make Wahyu danmuak cerai lemonmon ibu make Wahyu ama kas lagi wiridad amak kasalaki subhanallah alhamdulillah allahu akbar amak kene yasin tangkep kusalaki gebro 2 juta jawab gue ibu sodakallahul adim inilah wahyu pak Mata wahyu kudu ditarima ngarobah nafsu nafsu anu tadi nafsu amarah bisa dirobah jadi nafsu mutmainah nafsu numatak mawa jongjon dihina diledek dicacik dimaki sok tarima kun nafsu ngalawan gelut ku cek bahasakolot menang di Bangkol ngarengkobu dihina batlek baturbu dilawan garut nu menang di Bangkol mentahngelehan didinya teh disebut te Wahyu lebih HD urang init eker menang daripada urang maju eger elleh ngelehan eker menang daripada ngalawan eker ele. mata bakal menang mahnge sing bisamajikan Bapak banget Bapak nu kuunglehan cabut duit 2 jutamajikan Ker bangetut di duit langsung ngagabuka Bapak laynta jadi lebih aya paling Oke pejikanker bautwa karena gur, we, gur sabab nafsu maka hayang a kah hayang sumber na nafsu ay ngaran-garankahang sumber nafsu matakcilaka y kuring nanya Allah nyiptakankah hayang jeungpang butuh Ari ibu butuh tuang Betul, unggal dinten ibu tuang, Oke, okay, berarti tuang. Panggah butuh, ibu butuh anggun pakaian. unggal dinten ibu nganggo tuh pernah ibu tataranjang lantaran teboga boga baju. Tuh berarti angguan, teh. Panggah butuh, ayana bab hayang. Ibu hayang mobil, ayah boga duit ke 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 nyetiran bisa painanku Allah tadibikeneta mobil nyetiran te bisaker bensin tikus mata jelemakuh sadar kunaon Allah temikan ia kau urang kadek bisa kuat mental ke harta ha. lamun jabatan wakil bupati dipaparinkan kapun adi anu kuat mental gagah mejeku Allah bakal dipilih uningan maha uningan Allah karena mentalna na Bapak jadi kuring komenalanku Bapak y orang begadapetin y 10 tahun gigwan sappo ceramah tilu panggung kali wesa jam setengah guys obat jam setengahpanggo cobrot Ka yang tegu Bapak obat jam setengah maugo tapiken Allah Mahainga saha anu sanggup di bere tugas kia cobaanku Bapak sampai jebut empat jam setengah mau tengah cair bener tayo na Allah nyiptakan ibu ada tugas na Allah nyiptakan bapak tugas na mata tong pahili ay e tugas tugas bapak ngakal ngarah pemajikan ngakel tugas bapak ngarah ngarah pemajikan ngari Matak kolot bahula kerjaman presiden Soeharto nupang babarina, babarina gawe nagawe iwati lalaki bahala naha tugas fungsi cek agama lalaki kudu ngarah pemajikan ngari punya aya robah awewe gampang lalaki ngasu mata lobaku rob ngakak lalaki muka dua tugas ba kumisan ujeng e janggota naon tugas kumis jengjanggot nembong ke kawiwawaan lalaki mata lalaki mate menang buat baut jemanmenur jumutter jetrot naha kumis buatak banget dan juga lele us Coba ibu awal kumis awal jangot, banget, aduh, apa jika jeruk degi itu lucu, eh, kusak itu oke. Okay. Di dia ayah bapak TNI, nawan tugas na, menjaga keamanan negara, bisa ayah musuh ti jerok ti luar, bapaknya, tuh, ayah dia polisi, nawan tugas na, menjaga keamanan negara, bisa ayah musuh ti jerok, Ustad, beda dari tugas na. kades, beda dari tugas nak, ya TKB ke kerdak wah tugas masing. masih. punya otak Bapak TNI guru gedewakgas mau polisi menya polisi penja ah, <laughs> <laughs> mata TNI polisi pendidikanana beda ujeng Ustad namun di TNI pan ayan disebut nawan de Namun di polisi megening ayah catur prasetya, pamit di TNI mah, sabta marga, terus pak, ma? ah, untung bener, lemon salah bahaya, sabta marga, namun di polisi mah catur prasetya, pandai ustad, oh, waturan gitu, matak mujuh TNI mah pengabdian kan negara beak, dititah perang, wani, nyekelan geran, siap, nyetrek bom, bisa, coba jeng urang, nyetrek bom, kalau kagak urang orang nah,

Jaman Jepang, zaman Belanda, masjid dijaga ku Belanda, tapi masjid penuh. Dupi Ayana, masjid ayah nu jaga ku Belanda, nak kosong. Dek nuding saha bapa musuh. Sok <tuk> emutan. Zaman Jepang, zaman Belanda, masjid dijaga ku Belanda, tapi masjid penuh. Ku Israel jeng Palestina, pan masjid aqsa jaga dijaga ku bebengok Israel, tapi penuh pak. Tak orangnya ngalaman bahola sememeh tahun 45. dijaga kublana masjid pinuh Pak nyawa ditanunkan ayena nges merdeka ayaah tadi masjid itu ngajaga orang beak kosong reknuding sahabat pemusuhbungokna ternyata auna perangnata ngalawan hawa nafsu suarangan berat Pak benerbenar TI upacara Ga oh, ber mengibkan bend oh, sangsa kamera putih Or, oh, TNI Kabaang telah mengibarkan bend lain tugas enak polisi polisi mah tugas lagi nah maca undang-undang pesan moral dari undang-undang kudu nepi kawarga anak kar yatna ngarah ngerti kalau tentang patriotisme terhadap negara matakna undang-undang dasar polisi anu undang macana undang-undang dasar negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai peri kemanusiaan dan peri keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur polisi kabayang telemen kulebek buatdu leong dijar berada betul te loleh undang RT dari mau proposal masjid ah. gerakcing potensi nah masing-masing batur maju mental na kuat urang ku tepati maju mental kurang kuat mata hake kata jelelma maju tanya karena mental na kuat t ringannya usaha leti ka boleh sawah kuat puasa nah. cekolot nosok maeh puasa Umun hayang dahar pek dahar Dekir as liur pek parasa ngan lamun laparhar Abdi nabi nga hulang ongko puasa tapi laparhar puasa naon lain puasa nahan lapar. puasa naon ekolot Bahala puas saat Tijujualan ga tanahtararang ngajual boga doma tara dijual buga munding tara dijual boga segala berbagai tara dijual tibatan dijual ngado namahan loleh bangsatur nyiptakan mobil pan jelemah ayaah mengajual sawah demi mobilhir 20 tahun keharep mobilgue sama Allah anak incurek di mana diuhati meren punya puasa teheta kalaut lama lain puasa nahan lapar pua, puasa na, nahan lapar jengdah ga tapi puasa teh puasatina te jujualan orang bisa karek boga Alige karek boga Ali karena ngaalbrak bayarrian

jijitengah uh. aku saju jatuh, saju uh. Sa uh. sah <laughs> matak tongsok prakatang-tang per keng- tenggge salat surga gesta hajun surga dibawa makanan usina gening orang, to. ye, orang ke cantan tuh matak tulu orang ngoyan hirup ulasok gerahan ka Batur baturu salah tongsok di umong-omong kasalahan anak nah dan kayak Allah nu no bakal ngeren ke punyabu lobang ngomong ke batur cara Ustad ngarun a ibu tekenengeg ketengah ibastad Pak tapiku Allah dire kalau mana di nyeritu ngomong matangok ri kasalahan Batur Allah no bakal Ibu salahki galak tujah te tujang tajongngka Ibu Anap sing sabar sing kuat tang laporan ke polisiken cupro doi cupro doi cokorna kan antep ngke geges kio mata karasa namun salah geges kekian tinggal bikin bujur ibu kop gitu di jejak mau tuh pae sieta Allah nungerenken manusia pak ibu dek panasan kubatur silahkan dek rujit kubatur pek baik dek guluh kubatur pek baik ngan kade pak lamun tadi bisa dielingan alinganku ustad ku kiai ku ajengan wayahna di ku Allah langsung

bu popul otot wa kabudak sing car ku malapun di penyakit nyeri panon mual bisa melototot jadi direurenkenku Ustadd Kukiaiang Aduh ngaukp Allah nu bak karenakemaksiatan manang mata hirup rumusna nusalah kapangi untung bisa eren, dah kapangi nu paling powermahsa tuhangi akhirnyadoya <tik>

Tuh kapangi eh balik <gum> <gum> ah, sabenner nama termasuk orang yang ngayken mudan biji natina deggnaon ngay mudan cinta kakang jeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tapi orang gitu menang nuding kan Utara Muldan sekali urang Osok mulodan Baturtara urang osok judul na cinta kan nabi ulah nuding kan Utara naha sabab miing kalahira nabi mah entenging kalahira nabi tinggal ngapalkan 12 sobiul awal koe Senin tahun gajah Ibu Nas Siti Aminah Rama na Sayid Abdullah ngansa gitu gitu na Nu hesema laining karena kalahira nabi Nuema eling nuku nabi santang tuh orang oke okay. benar bener naon atau hukum na ya kasub naon ya teh adat kebiasaan kebiasaan orang Indonesia matak di Arab mah oh, oh mulu dan hebat ya udah orang orang Arab da, da, Arab yang majalang tuh jauh beda bah. di Arab ngong adan langsung komat meja nah jam 5, jam lima kesengawala di masjid coba di majalang Nong adan langsung komat, nong adan eta komat eta, imam eta, umum eta, wiridan eta, ngadua eta, balik nuku kulu itu, si eta Mata kelahirlah organisasi Islam terbesar dipimpin ku Kiai Haji Hasim Al Asari disebut Nahdlatul Ulama ngayakan metode disesuaikan ajaeng adat kebiasaan orang-orang naon etak pupujian disebut nadoman raih di masjid aki-aki gening berikmit di ditiupan muslim muslim Hay orang berja maaf ah, salat subuh airt setengah genep eh magrib <laughs> metode metode lolpe jumaah ngayken tumpeng kalaut bal kayaknya kuring jumahan ah. korban tumpeng itu ui ajakolotjanggulah makahar dimah kewe jam 11 kam masjid matak poe jumaah te Pak Rajanapoe gerbarudak waktu harita nah makanya Rajanapoe ayaah tumpeng di masjid asa di oggok ku Kyaiyi teh nah, tak ujanggo eh, u teh lo dulu urang anu nyarek temenang gigitan akhirnya kaum Yahudi nyiptakan HP mata tem jumaah budak lain ngagu gulung masjid ngagu gulung HP satungnyobak dak kurang digodaku game online pemuda digodaku judi online kolotnya digodaku pinjaman online akhirnya yung Denai baju denai HP opo karena hutang poho ah kacau kacau hayang berkah nama masjid hayang lobana jelemak masjid deh. di bibitaan ku tumpeng kolot sepakat jangan ulah maka barang dahar eg kewek di masjid Wa kuriing day jumaahan teh korban tumpeng tumpeng auna geningettah datang kedewasaan hirup agama ibadafi ulah karena tumpeng tapi kudu karena Allah setiap jelemahikhlas Hampura untuk ikhlasa sekaligus Ibu ngahuanggen katatangatangayar wahlas magrib datang git mamahlasmak jadi orang mau bisanya di kasurga maksaun Iya mah kebudayaan orang kebiasaan ngan lamun batur mulu dan tong sok omong ke tong atil tanduk ting hayang pasya antara orang jeng orang antara Islam jeng Islam lebar atau tidak itu Islam tidak Islam der garalut nurugi lain Kristen nurugi lain Hindu nurugi lain Buddha nurugi mah tetep umat Islam eta sorangan mata kurang mah hirup kudu bisa silih ajena kunawan atau di Indonesia lupa pesan perbedaan wajah dan mau bisa sarua

Indonesia sanajan Bapak Abalquran wayah nang mana ulah maca Al-baqarah tem ya karena Itukang sesuaikan jengpang butuh umat di Arab cerammah nerangkan surga neraka jelmari coba dirang-nerangkan surga neraka Jelma mantauaka surgastad gitu

ngarewas ngarewos, ngarewos acah beda jeng kuring hoho aku lagi melentau saudara saudara yang budiman <guluh> alhamdulillah ya aa bisa hadir di tempat ini ya apakah ibu senang berjumpa aa ya kalau ibu senang aa yang tidak senang <guluh> hidup itu harus banyak berzikir ya bu ya Orang banyak berzikir hatinya tenang Orang kurang berzikir kurang tenang Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang ya Bagaimana setuju tidak nih ke AA Tapi AA yakin ini bukan panggung AA Ini panggung AA anak Jadi AA mau pamit ya Karunya panitia, di mana ngamplopan dua mau balik itu? Aagi. Ah, mama ulam ceramah teh yang memberi curhat, mama dede, mama dan AA ah, curhat dong, iya dong, beletuk kening ibu mah cara gak abimnya burutnya tuh usaha, ngomongin ke mama dede, kumaca mama dede, kumemaneh mana, weh, mama dede, ulama adik curhat, ah, mama ulam ceramah teh yang menjaga preman, make laken, jaket kulit, topi, Epi Epi, liat, orang Bandung. Ah yang lu ojek online, kurang. Ah, mama ngomong secara mati, hai yang lu nyanyi, oma. titasik. sih, Roma irama, um nyanyi. Dari Roma mati, letik tik, gede, lalu titajong, tarap, pernah ngoceh ya. Pan, ibu, mu jatuh tujuh, aduh. Roma melengki, itu, geluti lagi jatuh tujuh. Aduh. hamaran pak. Lamun bapa nita nyangu ke pemajikan gerah nyangu. Roma malin gitu, ani gerah Akang lapar. <laughs> Lamun kuring jadi kenek alus, suara gede. Bandung, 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 Majalengka, dua doy cu, dua doy cu, Maju jadi kenek teh. Kau bayang Irama jadi kenek. Bandung, Majalengka, dua doy cu. Dengan orang majalengka lengkap pemuda nak ku pemuda al fatihah wah kalah dianggap tawasulan. Jadi jelah mata gas metode nama masing-masing cara na masing. He atau ayam nama kile balikan kena sampu. iya, nu hadir ayam nu resep gegetuk nu resep comro nu resep misro nu resep kicimpling nu resep payum. bener bu. Lemon ibu resep kecimpling, dahar ku ibu, tongahina comro, Mon bapak resep commrokharku ba ento ngahin peyem balik at sampe kene sampe na benerdaharan urang ulah dianggap rupang alus na hargagaan dah baturngan urang tebeki anu batur tong dihakan be ongkek mengur lebokhartos <tuh> buka kabun awi tu Bapak Awi bawamah jadi jadi PPT no jadi ayakan jadi bobokk no jadi yiru hihid pakai sesuai fungsina bobokk pakai sesuai fungsina balikken awi keeh awi NU Persis Muhammadiyah jamaah tabbli Islam keeh Islam beres namajeng kudu Riwu Ya. nana gerhana ge, da, Islam, oh kurang sholat. Pengen pedah tadi kopi ya? we, da, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya, setiap manusia boga waktu masing-masing. Apa nih bu itu tadi jilbab? Gening ayo na, daek, tak hela sakit perhitungan. Ayo na bapa nanti bahula kah masjid? Tu Boro-boro urusan kopi ya, bab masjid kita, bab ngeludah dah nih gini. Nah enak kuring kia, heke sugan tahun hari. I guess daikon pada meter, tinggal dipakai kurang kura. Tapi benernya. <laughs> Aku mau Jadi talung di kopi ada ganteng gitu. Aduh, overreach. Oh, tak ayat dua ribu. Heke we. u tong ma Islamna lain cangkangna dari ngaalusan awak masuk al-babarita ya Pak naon atau 12 teh nabi lahir ke alam dunia 12 Rubiul awal aya naun di angka 12 hmm, coba aya naon nah. cangkang na angka 12 de Pak nama 12 te ternyata no mata mawakahsalamatan ke ibu salamet ger Bapakpak salat gerkuring ternyata mu luwi tin angka 12 harta tenyalamatatkan bana tenyalamat ke anak pamajikan ge hesek nyalamat ke matakulah pernah pas aku harta bari harta ditinggalkan Ajeng lance pas ya babu warisan bari maut mah anger nu dipasiakan teh meninggalkanbak bener mau Ibu ditipu Batur Ba Baik itu Ridho gitu weh Daripada ibu dipikiran harta beak ibu setru Lebih rugi banget karena uh -uh. Kernawan harta dipasehakan Bari harta ditinggalkan Jalma salamatnya ternyata ku dua belas Nawan eta dua belas teh Iman, Islam, Ihsan Bareng Iman, iman genp Islam 5 Iihsan hiji genpjeng 15 11 tambah hiji tuh gening matak jelemah maut dioakannya sing ditarima iman Islam Nah berarti etak modal terbesar mah lain hartanak lain bananak lain pangkatna lain jabatan anak modal terbesar man manusia boga iman buga Islam kenikmatan paling gede no Adina awak kurang boga iman buga Islam kenawan harta loba Islam terbuka

Tuh, kadangnya se jadi curhat Pak iman Islam Isan naon Isan antak buddhaallahu ke ka anak kata rohu anj ibadah cukup kami anu nempu anj ke ibadahtah bawa amal orangrang karena Isan berata punya tak lamun jelemah Isan cukup dirina Ejeng Allahna ibadah tercukup diri jeng Allahna jadi ulah nuding ka Batur ibadah hakekatna ayanu apal ibadah dirina saha Allah ejeng Dina entong ditudingku kurang pedah teka masjid peda tekat siringa girim ring pedah te pengajian juga sesang klengemonis naraka entong gitu sabab ibadah mah anu nyumput anu dirina Ejeng Allahna anu apal kurangrangngepan kikihan apalen Batur tadi kalau penunnya amaana pengawasan Bener? Bapak ke masjid loh, bandunya ho, bareng mana? Masjid atuh. Matak ihsan mah anta budalohu ka anak kata rohu anjen ibadah cukup kami cek Allah anu nempo anjen keribadah ibadah matak ibadah jelema ihsan teh yang di beja beja teh yang kata ngar teh yang kata tempok teh edeng edeng. Nah suri Quran urang medektah hajungingin status parang bag dina Facebook OTw tehjin barang bere kapkir miskin lengan kekemngan carang te naon ngajingngan semmbako masih yawe ah Allahmah tebu Tuhan ibadah Nu di beja-beja ka Batur Allah tebu Tuhan ibadah nu di edeng-de -edeng ka Batur antak Buddhaallahhu ke katatarhu Anjen ibadah cukup kami anu nempo anjan keribadah mata tong nuding batur te ibadah nah Di apalagi mau dicatatku ibu ngeongng so kepok karena ibadah batur hakekat na dirina keribadahjung pangeranangan mengku cara manehna tekat tempoku awak urang nah karenana nakernaun ibuha yang nempo ibadah baturkeram. aya bahasahi kamah temenang nyebut soleh kanu soleh temenang nyebut bager kanu bager temenang nyebut alus kan alus naha Ibuku aduh bo tem is bener matak cek bahasahi kamat temenang nyebut alus kanu alus nyebut soleh kanusholeh nyebut baggger kanu bager naha bisi asa bager bisi asa soleh bisi asa kamu Nabi Adam boga dosa sahwat diampuni ku Allah robanazolam na ang pusana, wa ilam tagfirlana watar hamna lanapunna naminal Hassirin dosa sahwat aya besar kemungkinan di Hampura, tapi hiji dosa nuual dihampura naon sombong dosa saha eta si iblis. Pan iblis tahajud ungal puting duaalpo karena Quran ahli Kambahjid lekat iblis mah salah 80% ilmu Allah ayah di iblis ngan hiji banyak kita sombong akhirnya tadi dihampura aku Gusti Allah jadi ngagoda kesiate mansa eh tapikernebus kesombongan anak coba Adam boga dosana hiji nga ada harbuah Holdi syahwat Kaang dihampura aku Allah dia bisa ayanu boga dosatina syahwat ur bisa dihampura nganlamu dosatina sombong asa ingpang berna asa ingpang alusna asa ingpang peterrna asa ingpang hebat na asa pang salatnadek lain panyakiti Adam itu panyakiti saat takni tong nem kaunye pala jamaahndak bahaya panyakit bebengo somong aspang asapang alusna monise ke Batur salah berarti asa ingpang benerna monis ka Batur bodoh berarti asa ingpang pinterrna monis ka Batur Kadul berarti asa ingpang Daynaeta penyakit anu terada bener mata Iihsan cukup diri najeng Allah na anu apal ibadah na Tong hayang diempuh Batur beratnya Isan banyaksanya ahnya anak bakah pemajikan Bapak maut milu tuhgu

Nu buka duit maut buka saruwa. bahkan sar tungtungi rumah ke dong sigrong balik karena jurang ke dong sawah legak dikubur di sawah Batur mobil mewaan nger diantir makankin maku pasaran bener Ibu ibu-ibu yng sombongkg dari suami pan era di gitu kan

Wah ini seri seri anu teboga beban gitu. Kalau pun belah dia, seri nanti jika nolba beban, jika nolba hutang. Iman, Islam, isa Kedua, naon rumus 12 teh. Laki nu mau takum an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah hitung hurufna dua belas Rasulullah itung hurufna g dua t bala sing balik kauan namun tebalik kauancilakaing berartikolot nepi karena elmu ya naonilahallahbu aya dipanggeran aning Allah aya rean aning Allah aya jadikan an Allah daykening Allahinterkan aning Allah te aya nusa gala-gala na aning Allah jadi pinter dipinterkennda didayken alus dialuskan bisa oke okay, dibisakan dia orang tanpa Allah sahal nana gerhana tanpa Allah cantang tuh becus nanau pi na awak kurang kudu aya Allah ngarah katemp wujud na sifat na lain wujud Allah etak tapi wujud Allah teh Di bentuk akhlak orang katempuk sifat-sifat Allah Rohman Rohim guys aya di awak kurangnya ahan asAN de dehan budak tatanga tejajan olehsok orang yang merek punya Rohman Rohim oh, sing loldak dagangmbrok notot leho nama kejeng moa eta Rohman Rohim kuat eh oh, nawak kurang punya Allah mawalas ma maha maha asih maka man manusia anu dipekar seku Allah Te anu kasihpatan ku Gusti Allah sifat Allahromanrohimmahwalas ma sih tepon tengkanu konekg berarti urang ogek okay, kudu boga sipat Rohmanrohimnyahan asihan dedehan tonggeluh kanu geluh kudu cinta kanu cua kudu sewi kanu baut tetak Rohmanrohim lo budak tetangga dagang combroker Pak Nam gij semua? Q berarti ibu malahlahjoleho lain nambo combro pada hati mana judullah combro di galajeng polo na awak ibu ya ka gorengan awak bapak ya ka gorengan awak goreng aya ke gorengan lamun Allah sifatnak manusa hampur apa malaikat geragettin -ger hanya yang nyabut nyawa ibu garreng kabeh da punya tapiingku Allah dicegah temenang malaikatsan waktu nahantep nah ama kejeng diantep kami nunwan tobat nama nusa inilah Rohmanrohim Allah mata ba jarakjak nepi Kauna ibu Sararehat nepiuna Allah nunwan tobat ibu Tiadorakababareto ya mau diberre sehat kalah kabukilouh Ke inilahlah ilahallah ui mah sifat narohmanrohim bahari jangan dia ndak mama tehhaang commro ngan eteta kaku polotah boga duit 1.000 singsingeta le dibalongmakker parab Jair sebreng sebreng buruhan 10.000 jugjang dagang airmah commbro payu comrona lantaran lenggit lehonatah maksud na urang balik ke aera teku dugus panyakit hat nuda tangka suucian jiwakna matak bijil wek kacap sub siapa Hanallah ma suci Gusti oh bener om ma suci Allahuhken pinter to rasa pintermund tonger rasa dayek alus tongerasa alus kabeh ke, pinter dipinterken day didaiken alusge di ada orangna sa Nah, asa Allah teh terlalu baik pak sebenarnya asli Allah ka bapak terlalu baik Allah kuring terlalu baik ngangkat derajat manusia Allah bari orang loba dosa bener ya eh masuknya emutan eh, ku bapak bapak tuh loba dosa kuring loba dosa tapi ku Allah diangkat derajat eta orang diberi pangkat diberi jabatan diberi kekayaan eh Allah teh maha gening maha baik ngan urang nasi nggak pikir narek haben wae kikituan hirup Hai hmm. kunaon Atulailahai loh matina ta mati na uh ku akhlak nabi mata bahasa Quran aja laqd kanalkum Firosulillahi uswaun berat ayat et satu temmenak didirikanjeng nabite ayaah Sur taula dan anu tuh terkenun ke umatna Abbot y orang lelajuan atau alak nabi tong lo batti lu nyaiki katu turganit nabi masjid napalkenlah ilah init nabi masjid di juru kota Mekkah ayah Yahudi bari lolong nabi disku nabi disampurken dihuaapken eta rotiikan nu lolong ber Yahudi geblus geblus pebongok Yahudi panung nyarita anjen pemuda alus ngantong deketnya Muhammad ui Muhammad jelma gelo, Muhammad Jelma gejul Muhammad Jelma Ac Muhammad tukang sihir lamun ayah pemuda poi ayo nanu gitu Wah pa, na nyawa na halal juga na? nabi ngalawan isuknya nyamper dihuapan Dei pelatuk De Yahudi lolong ngomong tong dekej Muhammad Muhammad de jelma gelok tong dekej Muhammad Muhammad de jelelma gejul tong deket di Muhammad Muhammad tukang sihir ta enkah bapak nanya ladang muulu dan teh lamun Bapak barang kata ba de alus kurang punya ladang muuludan tehlah pengnerak neraklahilah te u ibu-ibu su mo ibu barang mereka tettanga ta ngahina ibu sar tanya kuri itu pebengok manis la mohon kuring mereka tettanga tatanga ngahina kuriingdek le penceramah lehati ookk tunganlupo e, lapun saya si tengah budah tuli ke rumah sakit tuli maut dienrinku urang mual katurutan ya akhlak na gitunya mata penting na nga yakin muuludan lain se kadardarmie eling kalahira nabi tapi urang kodu Eling karena akhlak na Kangjeng nabi salah saya etak mika Cinta kanua hm, bisa tuh orang mika cinta bu jengsa bebarenganrangak pangi di jalan borro aha yang cinta kan cua aya ngatur <tukat> hij napi kali 15 tahun nabi ngajamin Yahudi Nulolong 15 tahun Oge okay, nabi dicaciku Yahudi nulolong maut kangjeng nabi dituturkan ku Abu Bakari cokot rotin dibawalken kay Yahudin kuma Yahudi, Yahudi biasa uisa Hanu biasa Muhammad cek Abu Bakar nyegguk cerik tungkul ngupingkan bahasa Muhammad 15 tahun nabi ngajamin Yahudi nulolong 15 tahun oge nabi dicaciku Yahudi nulolong akhirnya maut Kakara Abu Bakar nyarita yen anu ngajamin kehidupan anjil Muhammad Nu dihinaku Anjil bisa orang pannya ah, demi Allah esek mata kelakon karena lakum telain dibaca di dia dina praktek nama wah jauh tanah kalangnya kamu urang Nabi bubar ceramah di beredoma di tengah jalan ayat nama ya Rasul naon etak doma ku macuk hoyong anjen nya kop atuh rizki anjen milik kuring na na gerhana pe bakal diberi amplop pegah di jalan dibikin mual waduh gestilu kali ya udona ah terpercaya keneh ka urang aduh. Jadi, yakin mau lebih tah anggap lamun di kadesma di kepala desa itu Muslim, bang. Jadi, 90% rakyat mengatakan tidak, maka kuring ke, engkel ama mau yang lain salah kuring, ladang musawarah bersama. Lalu, teka turutan, ah, ah, nyata urama, karek bisa nyari tagane, alak nabi, di turutan pak.

punya itu o kali Banglang lulusnya datang ke masjid Jika Abu Bakar ya Rasul telatnya telat, telat. coba ba lemun di jalan ngeganggu datang ke masjid ditanya kodeM HM. dari Jamaah ke nahan telatnya blok di jalan di masjid Serang oi penistaan dari gelut kacau deh, perasaan orang, -orang Pugu di masjid lo bebatur itu hitungan limaan serang oh nabi kan sholat asar poho nabi mah bebeja pa. beres sholat asar Abu Bakar usul ya Rasul di lingkungan orang tak ayat nuudur saha tuh bumi nak nunya blok nabi nya puas ya. Nah kumaha ari ibu ladang muludan nya. <tuh> kalah puas cinglat sejarah ulama kaju puas dan nabi malalain ibu ya rasul aya nudur nu parna sah itu buminanya oh, blok nabi ku macecek nabi urang longo emas lain bag tuh nabilah konbunya blok salah ibubudorarakati salah tak tong kuma kau orang majalang kam tuh tempo bibir kacau orang longok ku maha longok ngalongok na nabi saat diantara orang nuboga dut lewihtman Abdi Yaul nabi ngalong pungnya blog datang nabi p nabi dianalkan tur diata jadi mereka bejana gering nya seberapa poe tilu poe geus dokter paran tos CF sabaraha 300 langsung ku Nabi mah digantian tah ku kami digantian didoakeun sa geringna jadi cager lahirna dibere duit Pan ngaga, langsung ke Nabi ya Rasulullah ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah nyak nyebar nala ilaha illallah Muhammad da Rasulullah da ku ahlak. Hmm, ayo orang tanya iman urang Si itu gering nunya blok bapa. Di nangalunguk lagi demi Allah lain kita. Gitu. Mata kia deh. Karasanya. Ah, Mata tong kumawani kita kan oke kita. Ulah kumawani turunan Garut. Ah, kacau kacau. Ting iya berarti. jadi orang tegeding angga mata orang muulu dan q teh lain sebatas meing kalahiran tapi orang gedeg eling karena perkaraan nugas di lahir ke naon eta akhlak nyebarna lailahaiallah Muhammad Rasulullah adalah ku akhlak nabi pengan ayat Quran tandas laqdkana lakumfirrosulillahi Uswa terakhirti lu itu tapi gawe hayangnya terakhir terakhir tadi akhirat cek na teh bakal aya deketjeng e kami cinta kami ke Anjun An cintakah kami sah ya Rasul ibarat Curug dia jakung jaraknya teh ah, deket Rauljalnyadak yatim Su terakhiri pandai orang sogen santunan anak yatim setahun sekali bulan Muharram pertanyaan memangdak nah yatim hidup setahun sekali punya nabi ngajahit ngangkat Darajat budak yatim Nabi Mak Anndung bapak hente. yatim piatunyaga Bapak sah kami Muhammad Bapak Anjunun di bajuan did didik akhirnya jadi sahabat nah, etak Pak metode ngangkat darajat budak yatim ayah Bapak Kades yatim misalkan 20 cek Pak Kades kukuring 5 dekul di sekolahken orangudak mual dibulial dihin mau diledek nah ba angkat na seorang Kades lo calon bupatinu tadi calon wakil bupati saya teh oh, sayanda <gulis> orang nggak apal dikong jadi itu saya saya gitu aya ada orang Bandung nyebut saya teh HD aya jadi apa calon atau saya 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 apa ada nah, orang orang Bandung mau nyoblos di dia. Ya Pak? Oh, cek wakil bupati. Ku kami lah sepuluh di sekolah Ia budak yatim mau dibuli, mau dihina, mau diledek. Nah, bapak angkat seorang seorang wakil bupati. bapak tni bade seok so -ok atuh. Bapak TNI, dua nak maka budak yatim mual dibuli, mual dihina, mau diledek Nah, bapak angkat seorang so TNI. Pak Ustadz dia bade siap. Pa bapak Ustadz dia dua eta budak mau dibully mau dihina nah bapak angkat seorang ustad cek sararya isi lain ada kbg dua puluh mun wakil bupati sepuluh pak kades lima pak ustad dua ptni dua abdi dua puluh nama kayaknya dua puluh ngaran lagi ngalamun udah tujuh puluh ke bebas ya, apa nepi kadenya, acan ngalakukan sararya mata ngalamun wongku di 20 budak yatim mual dihina mual dibulli nah ba angkatnya seorang nana gerhana itulah proses nabi mengangkat darajat budak yatim Ayah nanti orang sanunnan satuunsa sekali pertanyaan nah, memangdak yatim hi sekali lain salah lain lain salah nganjiga netik asa kurang tepat dida dut 200 pakai jajah cow balaun sekolahken biayaan saragaman budak mual dibulli ke angkat darajatna bener tebak lin biu nye mefa wakil bupati is tuh tapi kenya kamari gitu pawakil pawakil Wihdah muulu dan di nusajen nana gerhana tuh nggak bahas bebudak yatim wayah na gituku kepiraku sanggup pejabat rakyat let waing bisanya ko kenyakuran pejabat kabelul sekalian jadi pejabat ataubelul gitu aduh Oh, gaan terakhirmuka opat budak yatim naari urang ning soman tuh maca ayat ingkak bulu-puluh teh na anjen apal nu nga bohongken agama hiji jeleman nungantep budak yatim dua nunganp jelemah miskin apa urang kabeh oh, ka maca ayat eh di pilihan alhla <laughs> sangatbot sadar diri kurang mm. pisan nu bohong karena agama yatim diantep miskin diap cobaithla Nya, <laughs> nyari ba pek bareng maca surat

Ah, kalau Bapak Imam urang kena alhlait macawe ayat tuh asa wirang sangatbirang alak soangan nah Anpal nggak bohongken agama nungan tep budak yatim nungan tepudak miskin ceha aying pisan <gulia> kuat asa diiniran kukur ah, tara dibaca pilihan weetaw

le ayaji keluarga keluarga besar Bapak Haji dama bumikhas Minnah almarhum Tarsan bin Jingkong almarhum Kenny bin Tarsim almarhum keluarga besar Bapak Dartam almarhum Umi Tarsihwakkap tokoh masyarakat bahu lalu menus nganun ke orangkintunan al-patiah khususkan kanggo Bapak Haji dama ubi Umi Kasminah Tarsan binjingkong Kenny bin Tarsim keluarga besar Bapak Dartam Umi Tarsihpusadaawe orang ausken surat al- Faah dikhususkan Kagoran tennak muga-mga Allah neempatkan di tempat numpang saya saya na dihampura segala rupa dosa perdosa anak-anak dicegah tina siksa alam kuburna malah mandar Allah Rabbul Alamin ngangkat darajat anusa saluhur luhurna Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillah Alhamdulillahi Rabbil Iyaka na'budwa Iyaka Iya Ihdina surat al-mustaqim Surat magdu amin muga-moga Allah ngadugikan kesayyan surat al-pati hati para jamaah ogetisism kuring Ka karruhun karun urang anuparetos ngantun getilarti alam dunia yia meninggalkan alam keramean muga-moga Allah subhanahu Wa ta'ala ngaduugiken kallayan penuhku Kasayyan kamuran tenah ibu-ibu sing sarehat bapak-bapak sing sarehat paranyang Yuuswa sing pararak milik dari kerizgi Anggang Balai jauh Cocobi Quran pakade sing barokah usianak sing barokah jabatan anak si manfaat harkat je martabatna sakit nu ka pitur bobok sepanon cararang sapakan mugi Agung cukup lumur jemar si hampur anak paraluun anuuka suhun meninggalih Nudi pamih Hampuran nuuka teddak Luhur sahur teka ukur sabda nu teka gang-unggang Billlahhipisaabililha wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh